yang si palir ya genah komponen ya. Lebih enak mana bang sama solo dengan biskuad? Kalau gimana? Kalau enak sih enakan squad gitu, lain squad. Jadi main party enakan mah. Cuman gak ada tantangan, eh. Tapi kalau main solo tantangannya teh banyak gitunya. Wah, bacotan mah. Terus mental mah aya we solo mah gitu. Ai jeung ai party mah kitunya ada noob deuk teu ge eueuh nu ngabacot gitu. Tah eta kelebihan kekurangan mah. Jadi gitu bos, perbedaan party jeung solo mah. Namun party mah nya asa eueuh tantangan gitu. Tapi lamun party urang eureuk noob eureuk kumaha-kumaha ge anu amekan gitu, anu bully, anu bacot. Shizumi yuku yuhi no naka de kibou no hane ga habataku. Watashi ni go meirei wo. Ganti skin, Bang. Siap. Skin naon kan ulah skin koneng. Saya mau tersep kena skin koneng deui. Bau tai. Mana Saber Legend? Aduh, Legend euy saya euh. Euhan Legend mah keun ngumpulkeun ye. Intina mah pasti awal tahun 2024 skin Legend muncul gitu. Skin Legend aya we intina mah. Wah, Panina di ban euy. Kabeuru resep urang lamun lawan Pani kitu nya. Resep gitu. Luka kunaon jol resep gue gitu teh mun aya Pani gitu ya. Eta estes bang. Gas lah sabar. Gas lah. Bae sabarna. Ulah ini batur bogo skin legend deui. Tutor sampai pake sabar bang. Ah, sabar tik nan pengen sampai gue hese atuh. Hese atuh. Tapi pernah sampai gue pernah gitu. Cuman gitu tahun kali euy. Susah guys kalau saber pesepeg mah. Kalau triple kill ta. Double kill ada lumayan kitunya double kill mah. Sepeg mah sih itu. Harus nyari momen yang tepat game, kayak combo jeung sama si Tigreal, combo sama si atas agar lumayan babari. Lockjoy bang. Joy siap. Lockjoy jana siap malam. Ku saya diusahakan intinya mah. Terijelak. Tapi dah si Joy mai, namun si Joy hyper agak lumayan mudah gitunya buat ngelock mah. Tuh cuman kalau 25 like target sih setiap like nya tuh 50. Sabero mah ameh mantap Sabero am. Siap mungkin. Ngeri TikToker sana. TikToker. Disebut TikToker bos. Saha nu TikToker da ieu mah YouTuber anjir YouTuber. Geber gitu. Mindset nope, siap.
Cara live-nya gimana, Bang? Pilih kamera apa sana? Nyala layar lah. Kalau kamera mah atau bekalan kamera, weh. Udah gue like, iya siap. Thank you. Asa rame di dia euy. Asa rame. Ah, anjir. Please blood boss tinggalikeun. Ah, no pana euy. Mang orang mana? Orang Aring. Orang Garut. Kalau di YouTube, Bang. Pakai layar lah. Kalau kamera mah tuh siga nge-vlog kita mah tuh. Pakai kamera lah, pakai layar. Kalau si Eta udah penyampar di woy. Asa hayang nyikat si Joy itu euy. Asa hayang nyikat si Joy. Anjas kopian atuh. Sok atuh kopian. Terlalu lama, Bos. Itu atuh. Si botak mah lila hayang ngakil teh. Musuh aing ieu. Top global hari pasti di band ku aing saberna. Alah ulah atuh bos. Ulah atuh bos. Dek diadu lah jeung Harley malah. Tapi orang sok keheul oke okay, gitu nya ketemu jeung si Harley sok keheul oke okay, gitu. Sok hese ngalok saya ge gitu, mun jeung si Harley mah. Oh, atuh ngeblusut gitu euy. Asal rame guys di sini guys. Eta bos, double kill. Awas imu ker urang. Ah, ini. Oh, double kill teh batur geus sugan teh urang euy. Double kill teh batur sugan teh urang euy. Sifat. Alah, euy rada tidak dipake euy. Kabur ieu aya hiji. Wah, hijau euy genah ieu euy. Ngadang duit geus eta mah. Terlalu lama. Eta sadik di bos. Sini bos. Alah, anjir. Bantuan bos. Aduh, anjir. NR ta. Sok anu baru bergabung Bang tong poho tong jelap di like heula teh. Jangan lupa di like dulu atuh bos. Pada triple kill heueuh sugan teh triple teh urang euy pas kitu teh si itu. Teu ningali ieu euy member naon ngaranna teh. Maju bang. Ah, gitu bang. Thank you bang. Bang, gak nonton MPL bang. Ah, RRQ-nya elehan. Ah. Kudu diganti mah ku pelajarna ku sabar TikTok ini. Yeah.
Hah, adek gitu anjir. Mana ieu lawannya, bos? Wah, ieu rame euy. Ieu rame, Bang. Ke mana kalau gitu? Bang, lu kalau MPL dukung tim mana? Ah, tim nu menang, sayang. Mana nu menang eta dukungan orang mah. Nah, enggak dukung UL ya tuh. Terame. Gak MCL bang, aduh, daya tiketnya kang. Mas, oh tapi healnya atau bagi itu? Garutnya belah mana mang? Belah Vetanun Cikajang. Pelbah Vetanun Cikajang garutnya. Sok dek mampir ke rumah di dia. Sok hayu ditampi ku saya mana. Kalem. Wah ya rame ya. Wah bantuan bang. Bang anjir udah jul gedang usah tamu. Heal. Heal. Anjir gua nih. Ganti lah tong pakai nuki patut lah. Iya. Alah naon eta bos? Open mabar bang. Open. Masuk grup we, masuk grup nu. Sampai jam berapa lipnya, Bang? Sampai habis baterainya. Saya mah satu-satuna live streaming nanti dapetin kabeak batuna. Di bang. Moal lila ye kusararea ye, lord. Bro, moal lila kusararea mah. Bro, kalau udara retang. Ah, ampun. Anjir. Mampus. Break. Ah kabur euy. Wah rame sih gana euy. Ah, buru. Bang, buy one sama pro player. Haha atuh. Oh, nudaekeun ka urang euy. Acir, centang gitu, bos. Tong harare saya ngakil make ye. Awas ini ayo doma. Buy one nama pro player bang. Oh udah sah ada un wani nanti. Yang ayo wani ini saya nanti wani. Anjir panik lah sana masa enggak sana. Saya ngelikin kebetulan orang kesombongnya. Awas ini diajul gedang usia tamah. Kalau diajul gedang gue usia tamah. Wih tak iya lawang ya. Lulululul. Hade. Alah anjing diajul gedang cok. Heal. Anjir ada gitu tak. Ah mampus. Udah kajero cuman menang dari bos tinggal ke digendong ku Ikia sok atau bantu like na manya nu nonton loba nu ngalik eueuh ieu teh
ah genahnya ke main party gitunya, main party ke ngapus gitu genah, eh iya.